Gelang tur kamu tekanan abah namin serombongan dinangguni ngolah ya pagelaran dugi katuntasna jajab ku doa di rombongan bale kumaha tuh salamet anu nongton salamet salamet anu ditong salamet salamet anu ngahibur salamet salamet anu dihibur sakali salamet tetep salamet amin amin ya robbal alamin amin wale kula di Subangnya banyak leres alhamdulillah pun dulur nu hajatna teh masih seniman kene keluarga besar Joreladnya Kangnya sumohon bilujeung we kitu sing mulus banglus berkah kalayan salamet amin waragad tilas hajat sing mulang tur aya untung barokah dianggoseun kulawargana amin salamet urang sadayana prung kainya kancah panata celogok hari anu kaduana
ini kirang raos tampak kena silung geningan hampura anu dicadang hatur nuhun naon margi di dieu simkuring sareng-rengan sanes bae seni perata semantan agara sanes hatur nuhun anu masih kena tahap belajar hatur nuhun sakali deui ternuhun bok manawi tamu lemana no jakat dan tepinan dadar lebat karuan mangga di haturanan lebat hatur nuhun tidak wangi orang sami-sami hiburan tami kolam sotan-sotan hatur nuhun hatur nuhun mong sakit tu di sim goreng hatur nuhun yang akan hiburan tan Alah barinya sewalek kal seweluk ah opieun aya aya rokok aya aya ai Bu Dewi aya aya alah aya anjukeun ai kitu aya anjukeun tuh panona alus irung alus bibir alus ditempoti hareup ti jeur meneh mane mulus luah hanjak ka pisan kunaon lu kalakuan jiga setan lalala juntagan tiga lu kesirik ngaunggal ning jika nama ngerasa asa ai hadir rupa mama bisa payuk kasasaha nungtungna jadi kilang ulit kalir koneng cangkang jauh untuna bodas tipung terigu biwir berem-berem nyawir hayat panon coklat topi susu ngan maha atu peti murah boy geblek hirup naik jadi runtah lalalalalala bisa gunta ganti jalu komo jeng poho di baju iya alah pake lekbong malam ini mawale lah sumuhun ayo ayo ga panona alus irung alus bibir alus alus ditempoti hareup tinggi
Lagi banyak yang mulus mawale, banyak lagi yang singkayuan juga. Sumuhun bebas pilih ai lalaki mah itu namanya banyak. Sumuhun ka datang milihan nu batur. Omah teh eta abdi mah. Naon maneh? Naon nanya wae maneh? Ngawangkung wae kos kolot. Aa 08 A boga aa boga 08 A. Ah tunduh keneh bobode A geger. Ngan hanjakal pisan kalakuan ciga setan lolo ganti jalur tesirik ngaungal la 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 maha kunaon nu geulis Loba nu geulis. Eta gogoda teh nu mawi urang teh berkesenian teh cek mah haji tati oge di dasaran ku agama warek biar tidak tergoda oleh istri teman. Iya. Istri teman mah geulis berdah. Nya. Alhamdulillah nya banyak. Istri wa alek sono satu. Iya. Lintas tamelung pokona mah uwa mah. Teu lip sriming haja oge ceimi meh lalajo. Nya kalita lihat wa alek adu domain. Ulah kitu jang. Montong eucu mah da sabar eh kitu na mah. Nya. Ceminah aya dari dia. Ye ceimi ceminah milu ye. Montong diudu dulu ah geus dibere samsu tadi teh. Ngan hanjaka pisan kalakuan ciga setan lalala ti jalu tesirik naunggal mi la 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 kulit kalir koneng jangka acau tuna bodas timung tarigu la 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 biwir tabur perum jawir hayam panon coklat kopi susu nah maha atuh peti umurah la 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 blek hirup daik jadi runtah la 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 bisa gunakan di jalu komo jeng poho di baju alah alah alon deh waleknya alon deh lo nya alhamdulillah ari adede ayanya aya adede rebab catewa atuh leres sohi buing catewale nya putra juru rebab kasohor di Karawang tete Abah Mpi almarhumnya leres tebedawe geuning jeung babeh nanya alhamdulillah adede sing sehatnya omat si Atom mah ditupreukeun pindahkeun ka ieu si Atom mah beres pokona mah urusan adede eta mah omat si Atom mah pindahkeun cabut kayaknya mana nu kudu dipilih adede sayang
Aaldi sayang, sayangan sayang. Aa Emong sayang, sayangan sayang. Aa Debi sayang, sayangan sayang. Aa Lura sayang, sayangan sayang. Aa Maman mau, sayangan sayang. Aa Cain sayang, sayangan sayang. Aa Yudi Pita, aduh, sayangan sayang. Di Pensi Wai, aduh. Bingung milih mana. Duh, aduh, aduh bingung. Satadi anu hiji kerecandangan lamun putus jeung manehna nu anyar ganti la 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 la. Aduh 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 bingung aya Jasmine duana pada manya pada cinta milih dia kumaha ditu jadi gurih nu rayo. Jalan nama
Kari hiji oet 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 apa tuh topang roda orang nong
nonton. Wow. Orang nonton ya. Geser deui, geser kana naon lah. Hey, kana tarang, kana angkot. Hey, la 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 la. Hey, hey, hey. Ciung lain, gerak lain. Japati, belang jang-jang lain. Bingung lain, adede. Yeah.
Karawang, kota Karawang, kota pangkal perjuangan, perjuangan kita berarti papan beris. Jawa-Jawa Barat, kota Karawang, kota Karawang, ketinggalan literasi, literasi kita berarti papan beris.